duit tarik siya kana duit mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatihi allati azaibuha la tuhsa. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Aqimis sholata liduluki samsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajr inna qur'anal fajri kana mashhuda. Al ayah wallahu alam bihaqiqatil murad. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, as-sholatu imaduddin faman aqamaha faqad aqamatin wa man tarakaha faqad hadamadin. Jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sebelum saya mulai sadaacan kusim kuring dilajengkeun, hayu urang babarengan mengumandangkan lantunan pujian kehadirat Nabi. Mudah-mudahan dengan keberkahan lantunan pujian kepada baginda Nabi, lantunan tawasul kepada baginda Rasul, semua yang hadir pada malam hari ini kembali ke rumah masing-masing. Cita-cita, keinginan, kahayang, kahoyong, doa, harapan dikabul Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan nu keur boga penyakit malam hari ini Allah angkat penyakitnya. Anu keur boga masalah dibereskeun masalahna. Yang punya cita-cita dan keinginan Allah kabulkan cita-citanya. Anu keur boga kabingung diganti ku kabungahan. Anu boga kariweuh diganti ku kasenangan. Mudah-mudahan nu keur baroga hutang dah. Katingali orang Ciandam ibu-ibuna kompak beungeutna beungeut mawa hutang kabeh ya. Mudah-mudahan balik ti dieu sing kabalalayar hutangna. Oh, eta nu pangkencengna nu panggedena sia hutangna. Rasulullah pernah mengatakan dalam hadisnya, barang siapa yang melantunkan pujian kepada Nabi, melantunkan pujian kepada Rasul, wa rafa'a sautahu, diangkat suaranya, ditinggikan suaranya, ditarikkeun suarana, diluhurkeun suarana, kata Nabi, wajabat lahul jannah, diwajibkan masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Nu hoyong berkah keluarkan suarana. Salatullah, angkat suaranya, ala toha salatullah ala yasin. Yo, angkatkan pandangan orang tawasul Kangjeng Nabi. Tawasalna wa bil hadi wa kulli mujahidin lillah bi'adriya Allah. Salatullah
Stajib doana ya Rabb ala Toha. Salatullah ala Yasin billah ilahi sa ummah minal afa wa min hammi wa min humma bi'a driya Allah salatullah sin habibillah Allahumma barik fi Rajaba. Sekali lagi Allahumma fi Rajaba wa ballighna Ramadana wa hasil sidana salatullah taqabbal doana ya Rabb ala Toha. Ala Yasin Allahumma salli wa sallim wa barik hadratil mukarramin wal muhtaramin, para alimil ulama, para kiai, para ajengan, para asatid, para mubalik, tokoh masyarakat dan kesepuhan, wabil khusus yang ada di kampung Ciandam nu tetiasa diwijik, diwiji-wiji, dibilang seorang-seorang, dihitung satu persatu, tapi tidak mengurangi rasa hormat dan tajim simkuring kamarantena, bil khusus kepada pimpinan Pondok Pesantren Asandami Punrai Kiai Arjuna beserta keluarga besar, juga Pamuda Paguyuban Mubalik Muda Sukabumi, MNC dari Mubalik Cianjur, juga PMAC Persaudaraan Mubalik Asatid Caringin. Kita doakan mudah-mudahan para alim ulama, tokoh masyarakat, para kiai urang doakan panjang umur, sehat walafiat. Aparatur pemerintah min adnal wilayah ilal a'lal wilayah, Pak RT, Pak RW, Pak Lurah, berikut para panitia penyelenggara peringatan Isra Mi'rajnya baginda Rasul, sekaligus peresmian Pondok Pesantren Asandami. Mudah-mudahan pengorbanan para panitia, pengorbanan Sohibul Bait dalam mengagungkan dan memuliakan Isra Mi'rajnya baginda Nabi, baik pengorbanan moral, material, harta, benda dan pikiran, Allah balas dengan pembalasan yang berlipat ganda. Tekakantun ka bapak-bapak, ibu-ibu, aki-aki, nini-nini, parawan, bujang, randa, duda, para pemuda dan pemudi, santriawan dan santriawati, juga anak-anakku sekalian, kaum muslimin wal muslimat yang sama-sama hadir di hablah mubarakah. Mudah-mudahan sadaya nuno hadir bukan hanya berkumpul di dunia saja, tapi dengan keberkahan bulan Sa'ban, keberkahan menyambut Ramadan, keagungan baginda Nabi, kebesaran baginda Rasul, semua yang hadir Allah kumpulkan kembali di hari kiamat di bawah naungan bendera yang agung, liwaul hamdi, benderanya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, urang babarengan lebet kana surgana Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, moal panjang lebar nu kusim kuring rek dibahas penting ieu. Jawab yang kompak penting teuing teu kuat, tapi ka jam 3 nepi ka jam 3 kuat
Ieu teh nita ngaji apa maehan aing atuh sia. Bu, tidak akan panjang lebar yang akan saya bahas. Ieu sorana ge geus rek beak. Di tanggal 1 Rajab nepi ka peuting ieu beurang peuting aing gogorowokan teureun-eureun amplop geus meunang 2,5 karung. Teuing geus sina mah ka mana? Panai jelema mah pada boga nasib, betul. Nasib tukang tani kudu daek bebelokan, nasib tukang dagang kudu kesal nungguan langganan, nasib tukang ojek kudu papanasan hujanan. Tah aya nasib tukang ceramah kos kieu Kang. Aya nasib jadi mubalik ece tingali kos kieu. Can serak can dibere duit. Masih kena mending saya jadi mubalik daripada tukang tinju, can digebugan can menang duit. Nu karunya aing tukang jaga WC. Esok aing nu jaga WC di pom bensin, di pasar nago genungan kotak amal. Komo sia teh karunya can aya nu can menang duit. Pas anakna minta duit, Pak minta duit kedeng sia can aya nu modal hiji acan. Di anakna bingung aing minta naon. Makana geus enggak panjang-panjang yang akan saya katakan, Bu. Cai saember dipinduhan leber teuing cai nu sejen manfaatna, betul. Betul. Nu penting mah ceramah masih kuring ceramah orang dia balik mawa L. Jawab yang kompak, saya ceramah orang dia balik mawa L. Aing balik mawa amal. Amplop. Amal. Ieu ngaji teh di adi Ibu ngerakeun. Saya sudah 26 tahun jadi tukang ceramah, sumpah aing teu butuh amplop, nu penting mah doa. Iya benar orang Ciandam ibu-ibu na curi duit kabeh ya. Tapi alhamdulillah Bu, dunia sedang berduka, betul. Indonesia sedang bersedih, betul. Menurut Badan Kesehatan Dunia WHO, 226 negara di dunia sedang mengalami pandemi virus corona, termasuk Indonesia. Makanya setiap kepala daerah, wali kota, bupati, gubernur seluruh Indonesia mengadakan program PSBB, pembatasan sosial berskala besar. Karena kamari Bupati Bogor gogorowokan PSBB diperpanjang sampai tanggal 12 April. Bupati Iti di Kabupaten Lebak teriak-teriak diperpanjang sampai tanggal 13 April. Jawa Barat, Sukabumi, Banten semua mengadakan PSBB secara aturan pemerintah. Kumpul ngariung seperti ini tidak diperbolehkan. Tapi berhubung Ki Arjuna Gede Kawani, orang Ciandam besar keberaniannya, tepuk tangan untuk orang Ciandam. Orang Ciandam lain gede kawani, lain gede keberanian, tapi besar juga keimanan, besar keislaman, besar keyakinan. Karena meyakini acara mengagungkan Nabi bukan untuk menularkan corona, memancing virus corona, menyebarkan virus corona, tapi acara rajaban untuk mengusir virus corona dari muka bumi Indonesia. Betul, betul. Takbir. Gara-gara corona liur kabeh. Nu dagang tempat rame dagang nak, betul. Nu ngojek jarang penumpang nak, betul. Supir angkot bingung setoranana, betul. Tukang bisnis teu baroga duit nak, betul. Boro-boro pembisnis, boro-boro supir angkot, boro-boro tukang ojek, boro-boro tukang dagang, gara-gara corona mubalik kori bangkrut kabeh. Haram jadah ta corona. Kesel aing ka si eta tah. Tahun kemarin tanya tah Ki Arjuna, tuh tanya Ki Coet, Ki Katel, si Katel loh. Bu, tahun kemarin bulan Rajab kemarin saya 38 panggung, Rangkas, Tangerang, Pandeglang, bangkrut kabeh. Pemajikan aing ngadadak jadi begang, kurang berkat. Kemana-mana riweuh kudu make mas, keluar imah kudu make mas. Ka balai desa kudu make, ka kecamatan kudu make, ka mall kudu make. Tatangga aing masker teu boga kutang pamajikanna dipake. Anu penting mah aya talian ka tukang. Timbul pertanyaan dari orang Ciandam, Kiai tolong jawab, apa hikmahnya Allah turunkan corona ke muka bumi? Naon sababna Allah nurunkan corona ke muka bumi Indonesia? Tolong catat.
dahsyat? Jawabannya, Allah ingin memperlihatkan kekuatannya, Allah ingin membuktikan kebesarannya, Allah ingin memperlihatkan keagungannya. Karena di dunia loba teuing jelema nu bedegong, di dunia banyak orang yang takabur, di dunia loba teuing jelema yang sombong. Allah ingin membuktikan kebesarannya. Hei, sombong bukan pakaian manusia, tapi sombong adalah pakaian Allah. Tidak ada dalam sejarah di zaman Nabi Adam sampai detik ini orang yang sombong hidupnya abadi. Oh, dina kamusna orang yang sombong hidupnya selamanya. Dari zaman Nabi Adam sampai detik ini, jelema nu sombong, jelema yang takabur, orang nu bedegong, Allah akan hancurkan, Allah akan musnahkan, dan Allah akan binasakan. Betul, betul. Sombong lain pakaian jelema. Naon rek disombongkeun ku jelema? Mimiti cai mani geus paeh jadi bangke. Makana pengumuman ka orang Ciandam. Hei orang Ciandam anu beunghar, dengekeun ku ceuli sia. Jangan kau sombong dengan kekayaanmu. Tong bedegong karena kabeungharan sia. Nu leuwih beunghar ti sia oge loba. Beunghar bukan untuk disombongkan, tapi beunghar untuk dipergunakan di jalan Allah. Tidak tahu malam hari ini, tidak tahu besok ataupun lusa akan dia cabut kekayaanmu. Nu pantes sombong lain jelema beunghar, tapi nu pantes sombong adalah Allah. Betul? Orang Ciandam nu boga jabatan, dengekeun ku jejeubeur sia. Jangan kau sombong dengan jabatanmu. Nu leuwih luhur ti sia oge loba jabatan. Di atas RT ada RW, di atas RW ada kepala desa, di luhureun kepala desa ada camat, saluhureun camat aya bupati, di atas bupati ada gubernur, di atas gubernur ada menteri, di atas menteri ada presiden. Hei presiden, jangan sombong. Di atasmu ada kekuasaan rakyat. Betul? Nu pantes sombong lain pejabat, tapi yang pantes sombong adalah Allah. Orang Ciandam nu gede kawani, asa aing pangpremana, dengekeun ku ceuli sia. Jangan kau sombong dengan keberanianmu. Asa aing gede kawani, nu leuwih wani ti sia oge loba. Keberanian anugerah dari Allah. Keberanian bukan untuk disombongkan. Pergunakan untuk membela ulama, membela habaib, membela kiai, membela bangsa dan negara dan agama. Nu pantes sombong lain nu gede kawani, tapi yang pantes sombong adalah Allah. Betul? Kasep, baheula aya raja sombong, ngaranna Raja Namrud. Rada leuheung si eta mah sombongnya raja. Raja Namrud itu kekuasaannya luas, hartanya banyak, istananya megah, rakyatnya tunduk. Saking sombongnya Nabi Ibrahim dibakar hidup-hidup. Saking bedegongna si Namrud, berani mengaku jadi Tuhan, ngaku jadi Allah. Makanya kita harus bangga punya polisi Indonesia. Saya pribadi bangga punya kepolisian Indonesia. Naon sababna bu? Polisi nopang wani-wanina sadunia ngan ukur polisi Indonesia. Jadi polisi yang paling berani di seluruh dunia hanya polisi Indonesia. Buktina tuh di Jakarta malaikat Jibril ditangkap. Saha nuan yang newak malaikat Jibril? Di Jakarta aya nu ngaku jadi malaikat Jibril ya Eden. Pirakoy malaikat Jibril ngajingjing ember ka WC. Polisi Indonesia nggak takut, yang ngaku jadi malaikat Jibril tangkap, jebloskan ke penjara. 4 tahun mendekam di penjara. Di Bogor polisina wararani bu, nabi ditewak. Di kecamatan Pamijahan anu ngaku jadi nabi menang wahyu di Gunung Menyan, ngarana Ahmad Musadek, pelatih badminton, nepakok ketara menang, belagu jadi nabi. Polisi Indonesia nggak takut, yang ngaku nabi tangkap, jebloskan ke penjara. 5 tahun Ahmad Musadek mendekam di penjara. Tapi yang paling lebih hebat polisi di Garut. Di Garut mah polisinya leuwih wani, nggak tanggung-tanggung, Tuhan ditangkap. Aya nu ngaku jadi Allah, ngarana Muhyiddin, rokona gudang garam berem, pih najis. Piraku aya Allah ngarokok gudang garam berem. Polisi Indonesia nggak takut, yang ngaku jadi Allah tangkap, jebloskan ke penjara. 6 tahun penistaan agama mendekam di penjara. Tapi dasar di Indonesia hukuman ringan pak. Nu ngaku jadi malaikat 4 tahun, nu ngaku nabi 5 tahun, nu ngaku Allah 6 tahun. Akhirnya kapok orang Indonesia, muncul lagi. Kamari di Depok aya deui nu ngaku nabi, ngarana Cecep.
Cecep jadi nabi. Cecep mah boro-boro jadi nabi, ditulis pakai bahasa Arab ge hese. Cecep hese. Untung nabi kita namanya mulia, betul. Nabi kita namanya agung, betul. Nabi kita namanya luar biasa, namanya Muhammad bin Abdullah. Makanya nabi orang mah dibacakan sholawat nyerep kana hate. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Coba ku sia bayangkeun nabi urang ngaranna Cecep. Sallallahu ala Cecep. Sia boro-boro jadi nabi di sholawatan lagi tegenaheun. Ini Raja Namrud, raja yang sombong. Nabi Ibrahim dibakar hidup-hidup, tapi Allah benci dengan Raja Namrud. Allah izinkan Raja Namrud, Allah murka dengan Raja Namrud. Akhirnya orang yang sombong Raja Namrud Allah hancurkan Raja Namrud. Allah nggak repot, tengirimkan tsunami cara di Aceh, nggak ngirimkan gempa bumi cara di Bantul, tengirimkan banjir cara di Pamanukan, nggak ngirimkan longsor cara di Cikudeg. Allah hancurkan Raja Namrud. Dikirim seekor nyamuk masuk ke lubang hidung Raja Namrud, diputar otakna. Namrud, hei catat kurang jandam tong bedegong. Raja Namrud nu gagah paehna kureungit reungit. Datang deui raja sombong ngaranna Firaun. Firaun ini raja yang super sombong, Pak. Tapi Firaun hebat, Bu. Dari kecil dari pangeran, geus gede jadi raja. Kekayaannya banyak, hartanya melimpah, istananya megah, kekuasaannya luas. Umatnya tunduk patuh. Boro-boro jelema biasa. Nabi Musa sieuneun ku Firaun. Boro-boro Nabi Musa cai sieuneun ku Firaun. Jadi di Mesir itu ada sungai terbesar, ngaranna Sungai Nil, Pak. Lebarnya 6 km. Saya sudah 3 kali ziarah ke Sungai Nil. Jadi lamun Firaun naik perahu di Sungai Nil, angkleng-angklengan, datang ombak, dibentak ombak ku Firaun, ngajedog si ombak, ngadeg-deg ombak. Luar biasa Firaun. Firaun jelema aneh, Bu. Jangkungna 1 meter, lebarna 2 meter. Aing ge lieur mikiran Firaun. Eta kus kumaha bentukna Firaunnya. Dan Firaun ini orang hebat. Sapoe nyatuna sapi hiji. Sapoe sapi hiji. Dan Firaun ini hebat, seumur hidup nggak pernah sakit. Beda jeung orang Ciandam, penyakit yang serupa-rupa, getih nararaek sakitu tarajean. Eta kumaha lamun getih aya tangga, darah urat araraseup. Eta iraha dokter ngasaan urat atuh. Asam cikiih araramis najis. Eta iraha dokter ngasaan ciki. Kencing, diabetes, penyakit gul, araraneh Kang. Baheula mah jelema ngadaharan gula, ayeuna mah gula ngadaharan jelema. Eta teh gulana balas dendam. Kenapa gula balas dendam? Nama gula nggak pernah disebut. Nyen kopi padahal make gula, tar nyen kopi gula, nyen kopi we. Nyen teh manis padahal make gula, tar nyen teh gula, teh manis we. Jadi gara-gara ngaran gula tadi disebut gula ngamuk, gula ngadaharan jelema. Makana lamun orang Ciandam mung boga penyakit gula, ngaran gula sebut sing tarik. Neng pangdamelkeun kopi tamahan make. Neng pangdamelkeun teh campuran make. Ayeuna aya di penyakit tupang beratna salam dunia, aing 17 turunan teh hayang. Hati-hati, Pak. Ayeuna aya penyakit tupang berat-beratna sadunia, stroke. Boro-boro satruk saya merge berat. Yo penyakit satruk. Ajigana kedeng dia penyakit satoronton jadi. Naudzubillahi min. Tapi Firaun gak pernah sakit. Boro-boro kolesterol, boro-boro asam urat, ginjal, darah tinggi, rematik, boro-boro paru-paru, boro-boro jantung. Firaun saumur hirup batuk can pernah. Batuk can pernah. Entok sia. Entok carangkeul oge. Nu carangkeul mah sia. Batuk can pernah. Makanya lamun aya orang Ciandam tara gering, cigana turunan Firaun.
Tapi Fir'aun sombong, dia ngomong ana rabbukumul a'la, saya ini adalah Tuhan kalian, ngaku Tuhan. Akhirnya Allah hancurkan Fir'aun, ngancurkan Fir'aun, tengirimkan puting beliung, tengirimkan gunung meletus, tengirimkan badai pasir. Hei, dia kejar-kejar Nabi Allah Musa alaihissalam, nepi ka laut, dibelah laut ku Nabi Musa jadi 12 jalur. Nabi Musa nepi ka pantai, Fir'aun di tengah lautan, dikerebekkeun ku Allah, dilepkeun ku Allah, dikucuran sumutna ku cai laut. Paeh Fir'aun. Catet, jangan sombong. Fir'aun no hebat, paehna ucai uyah, ubar nyeri huntu. Datang deui raja sombong, ngarana Abraha. Abraha ini raja yang super sombong, Pak. Yang akan dia hancurkan bukan Tugu Kojang di Bogor, yang akan dia hancurkan bukan Tugu Monas, lain Menara Eiffel di Paris, tapi yang akan dia hancurkan Ka'bah, Baitullah, Baitul Atiq, rumahnya Allah di Mekah Al-Mukarramah. Mereka mana atuh? Aing menilieur. Budak jigana cetakan malam Rebo eta. Daek cicing. Gara-gara sia liwat aing jadi poho nepi ka mana tuh be ngaji. Yang akan dia hancurkan Ka'bah Baitullah, datang ke Mekah lain mawa onta, datang ke Mekah lain mawa kuda, tapi dia mau pasukan besar, pasukan bergajah. Dengan sombongnya dia tantang orang Mekah. Cek Abraha, hei orang Mekah, premana nu gede kawanina, tokohna premana, siapapun yang menghalangi untuk menghancurkan Ka'bah dibencit ku aing jeung anak pamajikan. Allah benci dengan Abraha, Allah benci dengan kesombongan Abraha. Akhirnya Allah ngancurkan Abraha, tengirimkan miliaran malaikat, tengirimkan puting beliung, tengirimkan gempa bumi, tengirimkan tsunami. Allah hancurkan Abraha. Lihat surat Al-Fil. Wa arsala alaihim, Allah hancurkan Abraha. Allah ngirimkan burung, Allah ngirimkan manuk, segede nage manuk, manuk sia ge leutik. Da budak kene sia mah manuk aing mah sedeng masa kieu mah geus boga anak dua mah. Allah ngirimkeun manuk dina pamatukna nyekel koral hiji, belah katuh nyekel koral hiji, belah kenca nyekel koral dain raka satu. Tarmihim bihijaratim min sijil, dilemparkan koral-koral ke tubuh Abraha. Tingali nasib Abraha, paja'alahum, Abraha yang sombong hancur seperti daun nu dihakanan ku hileun. Orang Ciandam tong bedegong, Abraha yang hebat paehna ku manuk. Datang deui presiden sombong. Ini corona datang gara-gara presiden bedegong, presiden Cina. Emang Cina haram jadah sih teteh, sipitna bedegong komo belona sih. Presiden Cina ngarana Xi Jinping, bapakna ngarana Xi Jinping. Jadi Xi Jinping bin Xi Jinping. Dengan sombongnya dia ngomong di depan media. Hei kepala negara, semua dunia mendengar, media elektronik menyebarkan. Dengan sombongnya Xi Jinping ngomong, tolong catat dunia, tidak ada negara yang paling maju saat ini kecuali negara kami, negara Cina. Tidak ada negara yang ekonominya hebat saat ini kecuali negara kami, negara Cina. Tidak ada teknologi yang paling hebat kecuali negara Cina. Di Indonesia budak mahasiswa balaga karak nyekel handphone, di Cina budak SD bisa nyen handphone. Tidak ada kedokteran yang paling mutakhir kecuali dokter Cina. Tidak ada pasukan militer yang kuat kecuali pasukan Cina. Tidak ada alat militer yang paling hebat kecuali alat militer Cina. Emang Cina hebat tuh, boga pesawat tanpa awak, pesawat tanpa pilot Pak, pesawat supiran, tapi lamun ngebom bisa ngancurkan 1 jam negara sebesar Malaysia. Hebat Cina. Makanya lamun perang ya jang perang ngeng. Pesawat mana tak? Jerman tembak, buar jatuh lewat ngeng. Pesawat mana tak? Amerika tembak, buar jatuh lewat ngeng. Pesawat mana tak? Jepang tembak, buar jatuh pas lewat ngeng. Pesawat mana tak? Indonesia tong ditembak nyah peluru gedung dege murag sorangan marurag wae Indonesia mah.
kamari ke kapal Sriwijaya karak 4 menit hiber teu disepak teu ditiup nyuk seruk nyerahkeun Indonesia nya. Pak, tapi Cina ini kelebihan ngomongnya Presiden Xi Jinping. Kata Presiden Xi Jinping, saksikan dunia, tidak ada satupun kekuatan yang bisa menghancurkan negara kami. Dia lupa dengan kekuatan Allah, dia lupa dengan kebesaran Allah, dia lupa dengan keagungan yang menciptakan dunia. Akhirnya 10 poe Xi Jinping ngomong gitu, Allah hancurkan Cina. Ngancurkan Cina, tengirimkan miliaran malaikat, tengirimkan tsunami, tengirimkan sujai, tengirimkan gempa bumi, tengirimkan angin ribut. Allah hancurkan Cina. Dikirimkan lain reungit, dikirimkan lain manuk, tapi dikirimkan makhluk nu teu katingali ku panon, makhluk yang tidak kelihatan oleh mata, makhluk nu teu kadelek ku panon. Allah kirimkan ke Cina si Ocit 18. Allah kirimkan COVID-19 corona di negara Wuhan Cina, hancur Wuhan. Presidennya ngahulang ningali corona. Dokter yang dianggap hebat sanggup nyagerkeun corona, alat militer yang dia banggakan teu bisaeun perang jeung corona, ekonomi yang dia gembor-gemborkan tidak bisa menyelesaikan corona. Akhirnya Cina amruk, Cina bangkrut, Cina hancur. Sampai detik ini semua negara benci Cina karena Cina adalah biang kerok virus corona. Betul? Betul? Aya pejabat Indonesia ngomong sangeunahna. Emang pejabat Indonesia jigana loba nu sakolana mayarna ku suluk. Otakna pinu ku ilmu tapi diteuneuna dengkul. Ibu, ini bukan berita bohong. Lihat jejak digital di media sosial masih ada. Hei, wartawan meliput. Ada pejabat Indonesia ngomong di televisi seenaknya. Pejabat Indonesia, masyarakat Indonesia, sekarang kita sedang pandemi virus corona. Yang kaya lindungi yang miskin, yang miskin jangan tularkan penyakit kepada yang kaya. Iya pejabat nuduh orang Ciandam menyebarkan penyakit, dia tuduh orang Cimande penyebar penyakit, dia tuduh orang Sukabumi penyebar penyakit, dia tuduh orang miskin penyebar penyakit. Hei pejabat, catat biang kerok corona Cina. Aing nanya ke orang Cina Andam, aing sok jalan-jalan ke Cina jelema miskin jelema beunghar. Sing tarik sia jiga nu sieun kudu beunghar. Nu sok jalan-jalan ke luar negeri jelema miskin jelema beunghar. Pejabat apa rakyat? Orang Ciandam boro-boro ka Cina sia kamol ge luak liuk aing ge nyaho. Sokolina asup kamol liuk ka katuhul liuk ka kencanya bak calana jeronya bak kaos kutang meuli mah henteu aing ge nyaho. Meulina mah di pasar anu nawarna pabenyeng-benyeng teh. Orang Ciandam boro-boro naik pesawat sia naik tangga jalan gitu geledag wae. Boro-boro naik kapal udara naik Avanza tatanganna ge jandelana dibukakeun wae. Kita hitung Bu, kemarin setelah 2 orang Depok dikena corona, yang pertama kena virus corona di Indonesia lain tukang ojek tapi menteri perhubungannya. Di kota Madia Bogor yang pertama kena corona lain tukang pecel tapi wali kotanya. Di kota Madia Bandung yang pertama kena corona lain supir angkot tapi wakil wali kotanya. Di Bupati Karawang di Karawang yang pertama kena lain tukang macul tapi bupati Karawangnya. Di Kabupaten Bogor Bupati Ade Yasinna, ketua DPRD-na, menteri agamana. Aing nanya eta jelema miskin apa jelema beunghar? Pejabat apa rakyat? Tetangga aing si Komar macul nih kayaknya teu kena corona. Betul, betul. Pemerintah gogorowokan masyarakat Indonesia pakai masker. Bu, saya ketua MUI Kecamatan Caringin. Demi Allah, bukan 100%, 1.000.000% saya dukung program pemerintah. Semua pakai masker kalau keluar daerah untuk melindungi diri kita dari wabah yang sedang menyerang. Tapi pertanyaan ti aing, apa benar masker bisa ngajamin terkena corona? Apa benar masker bisa menjamin tidak tertular virus corona? Apa benar yang pakai masker dijamin tidak benar penyakit corona? Kalau memang benar masker bisa melindungi corona, kenapa 180 dokter di Indonesia anu kena corona? Apa dokternya rareng soal pakai masker? Nah, betul.
Betul. Pemerintah kugorowokan doi, masyarakat Indonesia wajib mencuci 3M, memakai mask, mencuci tak, menjaga jarak, tamahandi 4M, menghindari kerumun, tamahandi 5M, menghindari kegiatan sosial masyarakat, 3M, 4M, 5M, 17M dirampok ku Menteri Sosial. Haram jadah ta menteri. Betul, betul. Bu, saya bukan tidak setuju cuci tangan, saya dukung program pemerintah, bukan 100%, 1.000.000% ku aing didukung. Sayang kepada masyarakat, cuci tangan untuk melindungi dan membersihkan diri dari virus. Tapi pertanyaan dari saya, apa benar nu cuci tangan bisa melindungi corona? Da aing ge nurutan sarua cuci tangan. Aing asup ka kantor kokobok, aing asup ka kecamatan kokobok, ka material kokobok, ka mall kokobok, ka imah kokobok, ka ditu kokobok, ka dieu kokobok, aing nyatun teu. Biasana geus kokobok mah nyatu. Tungtung nama corona teu beunang beuteung aing nu beunang. Tapi apa benar cuci tangan bisa melindungi corona? Apa benar cuci tangan ngajamin tidak terkena virus corona? Apa benar cuci tangan menjamin tidak tertular virus corona? Kalau memang benar cuci tangan dijamin terkena corona, kenapa 800 perawat di rumah sakit Indonesia yang terkena virus corona? Apa perawat tara kokobok? Pemerintah ngagorowok doi masyarakat Indonesia untuk menjaga daya tahan tubuh, meningkatkan imun tubuh. Masyarakat Indonesia wajib makan makanan yang bergizi. Ini tah makanan yang bergizi, aimere raskin pan goblok. Raskin beras orang anu di dalahar wae atuh. Ieu paingan loba budak di Ciandam beungeutna kos raskin atuh. Meniruk sakit. Raskin beras orang nu hideung, hejo, bear, bau, boro-boro jelema hayam aing ge gering ada biasa eta mah. Tolong catat, kalau memang benar makanan bergizi menjamin tidak terkena virus corona, kenapa wali kota, bupati, ketua DPRD, menteri, Donald Trump, presiden Amerika yang paling bergizi makanannya, Pangeran Charles, anaknya Ratu Elizabeth yang paling bervitamin makanannya, kenapa mereka kena virus corona tapi aing can pernah ngadengi aya nu gelo kena virus corona? Betul, betul. Nu gelo boro-boro kokobok mandi gitara, boro-boro pakai masker, pakai baju ge henteu. Aya hakanun dina runtah di pasar, loba pirusan, loba laluran dihakan. Makana si eta mah jeung virus geus kerja sama. Makana virus corona rek nyerang nu gelo mikir heula. Cek virus corona daripada si eta nu paeh aing nu modal. Ajigana orang Ciandam lamun mung kena corona kudu gelo kabeh jigana. Naudzubillahi min, naudzubillahi min. Bu, harus ada solusi. Ustad, masker tengah jamin, mencuci tangan tidak bisa menjamin, makanan yang bergizi menghindari kerumunan tidak menjamin. Naon nu ngajamin umat Islam supaya jauh tina virus corona? Nomor kahiji ulah loba teuing tatanya ka dokter. Aing ge lieur loba tatanya ka dokter. Cok dokter nu hiji, Pak Ustad, corona biasa emplu ngageprek jahe inum cager. Cok dokter hiji nggak bisa Pak Ustad, corona itu berbahaya, bisa menyerang paru-paru, nanti ada torak di paru-paru, bisa menimbulkan sesak napas, masuk oksigen, ruangan ICU paeh. Cok hiji jadi corona batuk jeruk nipis di perut cager. Cek nu jadi nggak bisa Pak Ustad, apalagi kalau orangnya punya penyakit bawaan, punya jantung, punya ginjal, asma, paru-paru, kena corona bisa menyebabkan kematian. Cek nu jadi corona muriang make cai panas kecelakaan kayu putih isep cager. Areka mana cek? Areka mana? Orek ieu atuh aya. Cek aing ge make pempes aing ngaji teh. Sok mangga. Atuh kiih acan sia deung-serikeun. Sok mangga. Ayo buru. Sok mangga ya.
aing asa kakarak seumur jadi balik ngaji pabelit jeung nu kieu ieu atuh sok mangga. Ya udah panitia, santri asandami supaya acaranya tertib, acaranya husu, acaranya khidmat ulah anu gada gini gue, acara kita skor dulu. Hayu orang kiih babarengan. Belah mana kiihna? Gara-gara sia kiih aing jadi poho deui we ngaji. Nepi ka mana biar Ibu? Corona, apa solusinya? Eta hiji di pipiluan deh atuh. Sok kieu. Atuh saya teh boga pempes make keresek atuh. Mangga sok mangga buka calana iki teh. Atuh ulah babarengan kiihna. Atuh si Samson ulah diintip. Si Samson eta kanini ge beuki we sia eta mah. Kitu tah ki Samson teh teu nyandung jadi kanini ge beuki we. Terus poho we aing nepi ka mana bi ngaji tah. Corona. Apa yang bisa menghindari kita dari corona? Orang tanyakan ke au, jawab yang hormat. Orang tanyakan ke kalkur, tanyakan ke au. Allah matarabo, Allah tara ingkar janji. Innallaha la tukhliful mi'ad. Allah tidak pernah ingkar janji. Allah matara bohong. Nusok bohong mah lurah. Lain lurah di dia, sia lurah di aing. Nusok bohong mah camat, bupati, presiden, betul. Allah matarabo. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man tazakka. Berbahagialah buat orang yang selalu bersih, berbahagialah buat orang yang selalu bebersih, berbahagialah buat orang yang selalu bersuci, berbahagialah buat orang yang selalu berwudu. Jadi nomor kahiji lamun umat Islam mungkena corona, nomor kahiji kudu rajin wud. Sing tarik kudu rajin wud. Pemerintah mah di tanah kokobok doang. Lamun corona na aya dina leungeun. Pertanyaan ti aing, lamun corona na aya na ceuli, apa rek gogorowokan deui pemerintah? Masyarakat, ayeuna cuci ceuli. Asup ka moal ngomah ceuli. Geus mah. Plong geus kieu mah nya. Sok deuk deui. Deuh aing meuni make legging deui. Sok mama sarua di abdi ge aya mah kitu tah. Ini make legging. Allahu Akbar. Nah bujur aya gambar Hello Kitty, bari aya tulisan olala. Boro-boro jelem mama kucing ge utah ningali nu kitu. Sia gara-gara legging jadi poho deui aing. Tapi ka mana bieu teh? Kudu rajin wud. Pak, Rasulullah ini orang hebat. Boro-boro coronana, ngaran coronana can aya. Tapi 14 abad yang lalu baginda Rasul melalui ajaran Islam sudah mengajarkan lain ngan ukur kokobok, tapi Rasul mengajarkan bagaimana cuci mulut yang baik, cuci hidung yang baik, cuci muka yang baik, cuci tangan sampai sikut yang baik, cuci kuping yang baik, cuci kepala yang baik, cuci kaki yang baik. Woi, bejakeun kalulah jeung kacamat. Islam lain ngajarkan kokobok nepi ka cokor kita dikumah ku Islam. Saya tanya, hebat wudu hebat cuci tangan. Sing tarik hebat wudu hebat cuci tangan. Lamun corona nempel dina letah, menurut ahli virologis, ahli virus sedunia, bisa leungit corona ku cai. Makana sok mangga. Ah gitu sok mangga. Sok mangga macalik. Daripada kiih didinya bener mah bener. Ngan aing jadi poho wae ngaji. Kalau corona timbul di lidah, makanya Islam ngajarkan ke kemu.
wudu teh sing bener. Ima kadang-kadang umur 50 tahun teu becus wudu acan. Wudu teh eta mah nyeboran sumut. Wudu yang baik cokot cai sasiuk asupkeun kana baham kungkurahan di jero teh kekemu, kucerak ka kiri, kucerak ka kanan, kucerak ka hareup, kucerak ka tengah, kucerak kana tenglak-lakan. Ger eta corona di jero lieureun gubrak ka ditu gubrak ka dieu paeh manten. Coronana nempel dina irung. Makana Islam ngajarkeun bukan cuci hidung tapi ngingsreuk cai kana ieu mah ku aing ditingali umur 55 tahun wudu. Eta mah noelan irung. Wudu yang baik lihat cokot cai sasiuk teuneun hanapeun irung sedot entong tarik ting bisi lieur cicingkeun di tengah-tengah cekel ku tungtung curug jeung tungtung jempol cekel sing-siringkeun awahan sing tarik jering dah 6 kilo kabur corona. Corona nempel dina beungeut goslul waji dina sikut goslul yadaini ila mirfaqaini corona nempel na ceuli ngomah ceuli corona nempel dina buuk ngomah buuk corona nempel na roromeheun tamen sia blekeh-blekehkeun roromeheun teh kosokan. Jadi di mana cicingna corona buat orang yang wudu? Betul. Nomor kahiji jawab sing kompak kudu rajin wud. Yang kedua wa dzakaros marabbihi kudu loba eling ka au. Sing tarik kudu loba eling ka au. Saya tanya nu nyieun langit saha? Nu nyieun bumi saha? Nu nyieun manusia saha? Nu nantirkeun corona saha? Anu nepikeun corona saha? Anu ngaleungitkeun corona saha? Berarti umat Islam kudu loba eling ka au. Tadi dibaca ku protokol ada satu kitab aya sholawat nu dikarang ku ulama ngaranna sholawat sipa, sholawat tibil kulub. Orang Cimande nyebutnya sholawat dokter. Naon sababna penyakit naon maca sholawat eta mah cager. Yang punya penyakit jantung jangan khawatir, baca sholawat sipa geus salat 20 hiji balik minta ka Allah dengan keberkahannya Allah jamin dicagerkeun penyakit. Nu boga penyakit darah tinggi, nu boga asma, nu boga asam urat, baca sholawat sipa 20 hiji balik Allah akan sembuhkan penyakitnya. Nu boga penyakit budug teu kudu sholawat sipa jawer kotok ke cager. Anu boga penyakit batin galau, jail, kaniaya, ujub, ria, takabur, yang punya bendengki sama orang lain, yang punya benci kepada tetangga, nu boga dendam, unek-unek, Allah akan hancurkan. Yuk malam hari ini kita baca salawat sipa bareng-bareng, keluarkan suaranya, kita usir corona dari asandami dari muka bumi Indonesia. Amin. Allahumma sholli semuanya ala Muhammadin wa dawaiha semua wa Allah wa nuril wa diyaiha wa ala wasabihi. Sekali lagi bareng-bareng Allah, angkatkan tangannya li semuanya ala Muhammadin wa dawaiha minta ka Allah wa Allah wa nuril wa diyaiha wa ala wa sabihi. Nu boga penyakit khususkeun jeung penyakit supaya cager Allah, keluarkan suaranya biar semangat ala Muhammadin tibil qulubi sing husu minta ka Allah wa Allah wa ala
Allahumma sholli wa sallim wa barik. Nu katilu pasolla kudu rajin sol, sing tarik kudu rajin sol. Bu, salat itu tiangna agama. Salat itu hasil Isra Mi'raj. Salat itu yang diharuskan kepada umat Islam. Ngan aya nama Masjid Alalagreng, Masjid Hararebat, Masjid Mararewah, wa huwa khurubun minal huda. Jero nama 00 alias nihil. Betul? Betul. Coba aing nanya ya ke orang Ciandam. Jawab jujur ibu-ibu. Ai di Ciandam lamun subuh berjamaah aya 500 urang eueuh. Cicing siapa bapak-bapak? Ibu-ibu aya 500 urang eueuh. 400 300 urang 200 100 50 ai salaki sia kamarana tuh hes innalillahi. Bu boga salaki jam 5 hes keneh wae nyokot termos kleop jangan sia gableng salaki tara salat subuh. Ya kadang-kadang salat subuh memprihatinkan Pak. Subuh-subuh jam 4 kuculuk-kuculuk kaki-kaki, sebelah senalna hejo, sebelah senalna beureum. Boro-boro salat make senal gitu bener. Cana pi canaon ka masjid beledak didagor kana tihang. Pingsan 2 jam teu hudang-hudang. Coba hujan girimis, coba ngaririncik, coba pareum listrik asup ka jero masjid kudu terak neangan mik. Dasar geus kolot nyaho pareum listrik neangan mik. Beunang mik dak. Berayu hurung lampuna pan sok rajin aki-aki mah gogorowokan di jero masjid teh tarhim. Alau wargiya dayana ayo gerak kamar lalajib ayeuna waktu parantos nuduhkeun jam goblok jam ge paeh deui di masjid mah paeh wae jam teh mun mikat manuk ku manuk pit nu asup manuk pit mikat manuk ku tikukur nu asup tikukur mikat manuk ku kapinis nu asup kapinis mikat manuk ku cangkurileung nu asupna ge cangkurileung lamun nu adan subuh aki-aki nu asupna ge kuculuk-kuculuk tiluan CS na ayo aduh ya imam iya we imam mau aing mah didagor kana tihang kapalang sia nu tidagor sia nu adan sia nu qomat sia nu imam borongan sekali-kali imam jadi imam borongan maju ka arep wah aki-aki di tukang tiluan kompak Ki Arjuna lamun di dia salat subuh kos kitu cek aing parekeun 3 tahun mah ngerakeun beres surat Fatihah neangan surat numpang ponokna dalieur hayang buburu balik. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wa la antum a'biduna ma a'bud wa la ana a'budu ma abattum wa la antum a'biduna ma a'bud wa la ana a'budu ma abattum wa la antum a'biduna ma a'bud. Cek aki-aki surat pondok jadi panjang ieu nya. Wa la antum a'biduna ma a'bud wa la ana a'bid neangan lakum teu panggih-panggih. Kalau di tukang nges kesel iwala diwaladi raberehna sholat jadi tukang bah lakum aki-aki karak lakum dinukum walabdo makin kacau aki-aki di tukang nges kapalang lah amin deui hebat orang boga imam amin lagi kuat 2 kali aki-aki gengsi daminan 2 kali ganti suratna Bismillahirrahmanirrahim inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna poho deui wae inna nu ditukang geus kesel innalillahi we kapalang innalillahi wa inna ilaihi rajiun ditinggali ka tukang aki-aki nu 3 geus paeh kabeh. Bagaimana akan tercipta qaryatun thayyibatun wa rabbun ghafur? Rekuma masyarakat Cianda menjadi masyarakat yang gemari parepera pilo jenawi toto tentrem kertora harjo. Lamun budak ngora di Ciandam, bobo subuh hanya berpangku tangan saja tidak peduli dengan masjid-masjid Allah. Dengikeun budak ngora di Ciandam, subhanul yaum rijalul ghad. Pemuda sekarang akan memimpin masa akan datang. Rekuma sia jadi pemimpin. Lamun budak ngora di Ciandam, subuh-subuh kene kerek hees tertidur lelap tidak peduli dengan masjid-masjid Allah. Betul. Betul. Da budak ngora ayeuna beda jeung budak baheula Pak. Budak baheula mah teu diganggu ku handphone. Hayang maksiat teh hese. Ayeuna mah maksiat teh dalaratang kana kantong. Aing baheula yang nali ping-ping nini kudu ngintip. Di wahangan nini keur mani intip goy. Baledogan sia ka ditu sia. Ayeuna hayang nali ping-ping ketik na Google ping-ping. Berebet. Kata timimiti ping-ping parawan nepi ka ping-ping nini 3 perek paeh aya keneh di dinya. Naudzubillahi min
Bu budak ayeuna beda jeung budak baheula. Budak baheula mah boro-boro ngadenge sora guru ngadenge lengkah guru ngadeg-deg betul. Boro-boro ngadenge sora guru ngadenge lengkah guru ngadeg-deg betul. Budak mora ayeuna ka ustad minta seuneu. Tatatar sorry sana teh. Sakalian yang rokona tat goblok sih ya. Tolong catat, saya berani bersumpah dengan nama Allah, demi Allah wa Rasulih, saya umur 41 tahun. Demi Allah, sapanjang inget can pernah wani ngaliwatan bapak aing jalan hareup. Daripada aing kudu ngaliwatan kolot jalan hareup kajen teu jadi ngaliwat. Makanya keberkahan ayah saya bawa ceramah kemanapun saya berada. Beda jeung budak ayeuna. Bapana keur ngarokok bari ngopi cengkat hareupeun kolot tur kolot kadupak jumpaling bapana ngageledak. Manu kudu dileret sorry beh. Eta ge bener disepak atuh babe sisi jalan wae gulipak 2 kali. Masih mending nyebutna babe ka bapana bokap. Aya inungna nyokap, aya akina nyakop, datang ninina nyokep. Da eta teh salah inung bapana kene. Kadang-kadang inungna panjang bapana baheula keur anyar panganten sok lebay. Oh, anyar panganten bapana suami istri romantis. Oh, bapak ge dipuja dimanja menikos raja. Oh, wah panganten anyar dahar di dapur di kamar. Salah kira ka dapur ulahun ku pamajikan. Ulah bau aceup. Nyebut asup ke kuat acup. Nyebut kancing lesot ke anjing cot. Naon si anjing cot kancing lesot. Aing ge baheula keur anyar panganten kitu. Oh, anyar panganten marek lempang kaonangan jeung pamajikan. Boga payung 2 usum hujan payung teh hayang hiji. Kajen pasadak-sadak oge. Majikan nyekelan kana leungeun ka genteng leungeun aing nyengir we. Lempang mapai galengan ai sorodot jumpalik gerak-gerak. Ngomongna teh cadel ebis. Atuh aing jadi cadel Oh, anyar panganten bahasa teh kuat di romantis di mesra-mesra. Salaki ka pamajikan nyebutna teh teteh, pamajikan ka salaki teteh, ayah ibu, mama papa, mami papi, amih abih emih bihun. Komo panganten anyar ayeuna cuih najis aing. Panganten ayeuna mah ibu milenium bahasana teh lebay. Boro-boro aing mah ge moal ngarti. Salakina ka pamajikanna, "Mau kemana, Beb?" Cek salakina kesini aing. Ibu nyaho teu sejarah aing jeung Beb. Eta teh ngobrol hayam jeung bebek. Serius aing mah. Jadi ayam nanya ka bebek, "Mau kemana, Beb?" Cek bebek kesini aing. Sia disebut bebek darah naik ke najis. Naudzubillahi min. Makana budak ayeuna beda jeung budak baheula. Sabab baheula mah ibu-ibuna letahna seuk. Jawab yang kompak baheula mah letana seuk. Kunaon kolot baheula letana seukeut sabab loba jigong. Jikir. Mun dipajauh-jauh atuh sia eta mah jigonganna jikir. Sabab baheula mah loba zik. Kunaon kolot baheula mah loba jikir, baheula mah eueuh nu ngaganggu zik. Baheula mah handphone sing tarik handphone telepon SMS Twitter, Facebook, YouTube, WhatsApp. Ada listrikna eueuh atuh baheula mah aya TV ge hitam putih bari hurungna ge make listrik make aki. Heueuh lamun akina rek beak teh gambarna teh nyiut teh ngalitik. Da baheula mah acara TV nganukur hiji TPRI mah teu ngaruksak umat Islam. Rek ngaruksak kumaha jam 8 hurung jam 10 rumek deui. Ayeuna mah acara televisi ti jam 1 ka jam 1 muter teureun acara lain TPRI hungkul bah. Ayeuna mah TPRI, ANTP, TV One, Metro TV, Global TV, Trans 7, RCTI, RT UCI, RT Ukar, RT Yadi, RT Maman, RT Engkos, RT Solihin, RT Wahyu, nepi ka RT Baban aya di dinya. Naudzubillahi min. Beda jeung baheula mah nutuan pare dina naon? Nutuanana make naon? Nutuan pare nalisung make halu kolot baheula mah zikir mangkat pantes pare lagi jadi pare barokah saeutik mahi loba nyesa dihakan jadi penyakit bae nutuan pare teh kentrung sholawat salatullah salamullah ala sholat ala
parena jadi beas biasna diasupkeun kana boboko dikelek kana cangkeng lompat ka susukan rek ngumah beas naon ngaranna ngumah beas teh ya sia mah ngahuleung ada yang ngisikan baheula mah ngisikan ngumah beas disusukan bari ngisikan teh bibeuna teh zikir tawassalna da kitu ngisikan mah tawassalna wabil wakul bi beasna bersih bawa balik ka imahna sakalian jeung cai beas da bersih salakina mah teh cai susu oh ting mah cai beas ya digulaan nepi ka imahna asupkeun kana asupan lain magicom bari niruun seuneu dina naon komo usum hujan kos kieu sulu bararaseu lila ka asakna teh tiupan hau teh ku mama kepoh ai hurung henteu leho sagede bohlam atuh leho pabelit jeung mehong bari beungeut ini atuh makin ruksak ya beungeut geus asak saeutik tukepkeun kana dulang anu dulangna semplek sawari gigirna make seng teh geuning sabelah bae digeberan make naon ngakeul ngaranna teh lamun inung sim kuring keur ngakeul abdi mah paling ditungguan sok cicing ge gigireun dulang ingsruk eta nungguan tungtung diketuk-ketuk make uyah handet-handet ngeunah bae digeberan teh make hid ilahi sa minal afa wa min be sangun tungtung dina dulang dikebel-kebel huapkeun kana bir budak bari pabelit jeung leho teu kudu make uyah dengan asin Allahumma sholli wa sallim wa barik pantes budakna nurut ka indung bapana babakti ka Allah jeung ka Rasulna boro-boro ku doraka ku pamali ge sieun abrak-abrakan lain ka warnet lain ka pasar malam lain ka Indomaret lain ka Pamaret tapi asupna ge ka ustad ka kiai ka pasantren ka madrasah ka masjid naon sababna indung bapana letahna seukeut kunaon make seukeut sabab loba zikir kunaon make loba zikir nu ngaganggu zikir ti mimiti nutuan pare nepi ka ngahuapan anak kolot baheula mah zikir mentak letahna seukeut ngubaran anak teu kudu ku dokter ku inuna ge cager beledak budak tidak gor karena batako benyo sagede bola kasti tadubaran ku dokter nyokot buk inungna gosok-gosok baca bismillah 3 jam kempes betul budak nyeri panon taraneangan insto jeung pisin letak ku letah inungna nyokot daun seureu asupkeun kana cai cak-calakeun kana panonna bari maca bismillah 5 jam sembuh betul baheula mah budak raheut gudawang balaboran ku getih taraneangan dokter minta dijahit baheula mah budak raheut gudawang inungna jadi dokter lompat pipireun imah nyokot daun babadotan kecek ku inungna ciduhan tapalkeun 2 poe garing nepi ka ciduh inung jadi betadin baheula mah budak batuk wae penting batuk barang batuk isuk batuk sore batuk teureun-eureun taraneangan dekosin jeung laserin lamun budak batuk wae inungna lompat ka dapur nyokot cikur ngora gayem ku inungna geus lemes walkeun kana buir budak 3 poe pae namanya cager wae eta penyakitna paru-paru basah naon hubunganna cikur jeung paru-paru atuh baheula mah budak asup angin beteungna kembung taraneangan diapet jeung dialet tolak angin mah teu warauheun inungna lompat ka dapur nyokot minyak tanah inget teu mah baheula mah ku minyak tanah aing keur kembung inung simkuring lompat ka dapur nyokot minyak tanah usapan ku minyak tanah untungnya beteung aing teu diduruk minyak tanah bari diusapan teh lain dijampe ku salawat sifat lain ku kulhu baheula mah kodampena ge jampe kolot baheula doana ge doa kolot baheula ceuk orang Cimande mah jang jawokan awas tong ngahina jang jawokan Allah teu ningali jang jawokanana tapi Allah ningali inungna nu hatena bersih tulus ikhlas mencintai anak tidak ada cinta yang paling abadi kecuali cinta ibu terhadap anak tidak ada cinta yang paling suci kecuali cinta ibu terhadap anak dan tidak ada cinta yang tidak akan pernah luntur kecuali cintanya ibu terhadap anak bari diusapan teh ku minyak tanah dijampe cakakak ceuweung inyuk talina di dahar dibeuweung hitut jadina brot hitut cager nyeri beteungna naon sababna letahna budak baheula mah boro-boro ku daraka ku pamali ge sieunun kasep tong cicing ngalawang panto pamali bisi ngalong jodoh mentang nepi ka ayeuna nu ngaranna haji entis mikirna ge 7.000 kali teu hayang aing ngahulung teu ngalawang panto atuh naon sia ngahalangan batur kasep tong ngadar ceker hayam inget teu pamali bisi tulisanna goreng makana nepi ka ayeuna nu ngaranna haji entis aing teu beuki ceker hayam eueuh dagingan kasep tong ngadekan lincar bisi dituding maling tong heheotan di jero imah bisi teu boga uyah entong ngadek entong
sasapu tengah peting bisa ese milik tong urutan kuku ti peting bisa loba panyakit tong sasapu tengah peting bisa ese milik entong lalangiran tengah peting bisi paeh inung entong ngadiukan bantal bisi bis entong ngintip bisi bentil. Ibu budak parawan baheula mah keluar maghrib aneh betul mun aya budak parawan keluar maghrib bapana mulak cangkeng bari molotot panonna beureum jeung beungeutna gelis parawan-parawan sia keluar maghrib balik sia bisi dirau kelong inget teu Bu sarieun baheula mah ku kelong parawan ayeuna kelongna diudag-udag da eta pan kelongna make helm kelongna mau motor Mio kelongna mau Ninja komo lamun aya kelong mau Honda Jazz wah diudag-udag naudzubillahi min makana mun hayang anak soleh asupkeun kapasan Bu terakhir dari saya tong penting teh ngaji mah dengekeun ya bekal ibu-ibu ka hareup buat bekal ibu-ibu pulang ke rumah kadang-kadang orang Ciandam nu otakna dunia sok ngomong anak nu sukses teh anak anu imahna gedong kadang-kadang kita berpikir orang tua anak sukses teh lamun mobilna balatak anak sukses teh lamun motorna ngaleuya anak sukses teh lamun sawahna loba anak sukses teh lamun duitna balatak anak sukses teh lamun geus jadi insinyur anak sukses geus jadi sarjana anak sukses teh lamun geus jadi dokter geus jadi bidan geus jadi TNI geus jadi polisi anak sukses teh geus jadi lurah geus jadi camat geus jadi bupati geus jadi gubernur geus jadi menteri geus jadi presiden geus jadi jenderal tolong catat salah besar anak anu sukses lain anak nu imana gedong anak anu sukses lain nu mobilna balatak lain nu motorna di mana-mana lain nu sawana lega tapi tolong catat kurang Ciandam anak anu sukses anak anu bisa maturan inung bapana dina waktu sakaratul maut eta anak nu sukses. Ibu bapak rek balik ka Allah ngap sakarat datang anakna nu dipasantrenkeun di pondok pesantren Asandami ngusapan kana tarang inung bapak nu keur sakarat umi bapak Allah eta anak sukses percuma anak beunghar lamun ibu keur sakarat teu nempo acan bingung ku duniana tolong catat Pak anak nu sukses lain anak nu jadi insinyur lain anak lu jadi sarjana lain anak lu jadi bidan lain anak lu jadi dokter tapi tolong catat anak anu sukses anak anu bisa ngamandian inung bapana di saat menjadi jenazah eta anak nu sukses di saat ibu geus jadi mayit nu ngamandian awak urang lain batur tapi anak-anak urang nu baheula kurang dimandian eta anak nu sukses dan tolong catat anak nu sukses lain anak nu jadi polisi lain anak nu jadi TNI lain anak nu jadi jenderal tapi tolong catat anak anu sukses anak anu bisa mungkus boeh inung bapana di saat jadi jenazah alangkah bangganya kita balik ke Allah nu mungkus boeh urang lain batur tapi anak-anak urang nu baheula di pakaian-pakaian ku urang dan tolong catat anak nu sukses lain anak nu jadi lurah anak nu sukses lain anak nu jadi camat anak nu sukses lain anak jadi bupati anak nu sukses lain anak nu jadi gubernur bukan anak jadi menteri lain anak nu jadi presiden tapi tolong catat kurang Ciandam anak anu sukses anak nu bisa nangtung hareupeun mayit inung bapana jadi pemimpin jadi imam sholat jenazah kedua orang tuanya eta anak nu sukses kacida bungahna ibu jeung bapak geus jadi mayit digotong na pasaran dibawa ke masjid setempat diesotkeun di panghareupna datang anak kurang keluaran pondok pesantren Asandami protes ka ustad setempat punten Kang Kiai punten Kang Ustad ieu nu jadi mayit teh inung abdi nu 8 bulan ngandung nu ngaluarkeun abdi belaan paeh jeung hirup di mana abdi kering beliau yang mengobati di saat abdi lapar beliau yang menyuapi anu ngajarkeun abdi berpakaian anu ngamandian abdi ti leutik anu nuntun abdi diajarkeun berjalan Ustad anu ngadidik abdi agama tolong Ustad berikan kesempatan untuk sholat jenazah saat ini biarkan saya anaknya untuk memimpin sholat jenazah saat ini eta anak nu sukses supaya orang tua saya bangga di hadapan Allah bahwa anaknya mampu jadi imam sholat jenazah. Pak catet ya Bu anak nu sukses lain anak nu merean duit kakolot bari duit na ting halal ting haram
anak nu sukses lain anak nu marean kadaharan ka kolotna bari kadaharan lagi ting halal ting haram. Tapi tolong catat, anak anu sukses anak nu datang poe Jumaah ka makam inung bapana bari ngangkatkeun panangan muragkeun cai panon ngucapkeun Robbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Eta anak nu sukses jeung agama. Hadirin, tolong catat, iza mata ibnu adam in qata amaluhu illa min salasin. Di saat orang pae moal aya nu ngocor ganjaran kecuali tilu. Hiji sodaqotun jariyatun, duit nu dibikeun ka asandami teh pake pasantren, duit anu dibikeun ka asandami dipake majelis talim, duit anu dipake ka asandami dipake nyieun kobong barudak. Nomor kedua ilmu yuntafau bih, ilmu anu manfaat. Nomor katilu wa waladun solihun, anak anu soleh yan ulahuma yang setiap saat selalu mendoakan orang tua. Ibu mun hayang boga anak bisa nuntun waktu sakaratul maut, anak hayang bisa ngamandian inung bapana saat jadi jenazah, anak hayang bisa ngungkus boeh inung bapana di saat jadi jenazah, anak anu hayang bisa jadi imam sholat jenazah, anak hayang bisa nganterkeun poe Jumaah ngadoakeun inung bapana. Solusinya di pesantren diajarkan kumaha cara nuntun mayit nu sakarat. Di pesantren diajarkan bagaimana cara mungkus jenazah, bagaimana ngamandian mayit, kumaha jadi imam sholat jenazah, bagaimana mendoakan orang tua. Pesantren solusinya. Mudah-mudahan santriawan dan santriawati di Asandami menjadi anak-anak yang soleh dan solehah. Lain luhur ku ilmu hungkul, tapi luhur ku akhlak nu bisa ngabagjakeun inung bapana dunia sareng akhirat. Dan kita doakan pun Rai Abdullah Arifin Asikin Ki Arjuna Muda, mudah-mudahan sing panjang umur, sing sehat walafiat, diberikan kekuatan jasmani dan rohani, bikin ngadidik anak bangsa, generasi bangsa untuk menjadi pemimpin di masa yang akan datang. Dan mudah-mudahan di kampung ieu budak-budakna sing jadi budak anu soleh dan solehah, bisa membahagiakan orang tua dunia akhirat, bisa nyenangkan di dunia, nungtun inung bapana lebat karena surgana Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, sebelum saya akhiri, saya boga oleh-oleh ke orang dia. Jadi bulan Jumadil awal kemarin saya umroh, saya ketemu dengan seorang ulama besar di Mekah, ngarana Said Ahmad bin Muhammad bin Alwi bin Abbas Al-Malikil Hasani. Beliau ulama besar, putranya Said Muhammad pengarang ratusan kitab. Hadirin, saya kalau ketemu dengan ulama besar, hiji minta nasihat agama, nomor kedua minta wiridan, diberi wiridan istighfar nyaho neng loba dosa. Dan saya nanya, ya Syekh, buat apa ini istighfar? Beliau menjawab, lamun jelema maca istighfar ieu dosa naon ge dihampura, dosa segede naon ge dihampura, dosa sebanyak apapun dihampura. Luar biasa. Lamun jelema maca istighfar ieu dosa naon ge dihampura, dosa segede naon ge dihampura, dan dosa sebanyak apapun dihampura. Penting ieu rek dibikeun ka orang Ciandam. Siap narimana? Jawab yang kompak, siap narimana? Amalkeun, geus magrib tilu balik, geus subuh tilu balik. Lamun teu sanggup, geus magrib bebah tilu balik. Sanggup kene wae tilu balik, geus magrib we sabalik. Masih kene sanggup wae sabalik, memeh hees daripada cicing baca sabalik. Sanggup kene wae teu kumaha sia we teh. Rek diamalkeun heug teu sabodo teh. Penting mah dibikeun, sok tuturkeun. Mudah-mudahan sing bisa jadi aurat ka hareupna. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullah Rabbi ya Sakur. Astaghfirullah Rabbi ya Sabur. Astaghfirullah Rabbi ya Ghafur. Astaghfirullah min kulli gurur. Sakali deui nu hayang ijazah keluarkeun suarana. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullah Rabbi ya Sakur. Astaghfirullah Rabbi ya Sabur. Astaghfirullah Rabbi ya Ghafur. Astaghfirullah min kulli gurur. Orang nazomkeun, biasana lamun dinazomkeun mah orang sudah sok tere apal. Budak nalal alfiah 1002 bet apal lamun dinazomkeun. Saya karang si Irana mah karangan abdi pribadi. Anu tadi we amalkeun mah
Astagfirullah Rabbi ya Sakur, astagfirullah Rabbi ya Sabur, astagfirullah Rabbi ya Ghafur, astagfirullah Rabbi, astagfirullah min kulli gurur. Sok babarengan orang nazomkeun. Astagfirullah Rabbi ya Sakur, astagfirullah Rabbi ya Sabur, astagfirullah Rabbi ya Sakur, astagfirullah Rabbi ya Sabur, astagfirullah Rabbi ya Ghafur, astagfirullah min kulli gurur, astagfirullah Rabbi ya Ghafur, astagfirullah min kulli gurur. Babarengan astag Rabbi ya Sakur, Rabbi ya Sabur, sakali deui astag Rabbi ya Sakur, Rabbi ya Sabur. Tarikeun sorana babarengan astag Rabbi ya Ghafur, min kulli gurur, astag Rabbi ya Ghafur, min kulli gurur. Angkatkeun pandanganna urang ngadoa supaya dijabah aya malaikat jeung nusul ngaminan. Ya Allah Gusti amin, abdi hampura tina sadaya na dosa-dosa, jantenkeun abdi jalmi nu bagja di dunia jeung akhiratna, jantenkeun abdi jalmi nu bagja di dunia jeung akhiratna. Istighfar astag Rabbi ya Sakur, Rabbi ya Sabur, Rabbi ya Sakur, Rabbi ya Sabur. Angkat suarana astag Rabbi ya Ghafur, min kulli gurur, astag Rabbi ya Ghafur, min kulli gurur. Ya Allah Gusti amin, abdi jantenkeun jalmi nu ikhlas tur dimuliakeun, jantenkeun abdi jalmi nu cinta ka nabi jeung ka ulama, jantenkeun abdi jalmi nu cinta ka Gusti jeung ka agama. Istighfar astag Rabbi ya Sakur, Rabbi ya Sabur, Rabbi ya Sakur, Rabbi ya Sabur, Sabur astag Rabbi ya Ghafur, min kulli gurur, astag Rabbi ya Ghafur, min kulli gurur. Ya Allah ya Rabbi ya Ilahi, lindungi
abdi ku rahmat Gusti ya Allah ya Rabbi ya Ilahi lindungi abdi ku rahmat Gusti jauhkeun abdi disiksa Gusti dibungahkeun ku syafaat Nabi jauhkeun abdi disiksa Gusti dibungahkeun ku syafaat Nabi astag Rabbi ya Sakur Rabbi ya Sabur astag Rabbi ya Sakur Rabbi ya Sabur Sabur astag Rabbi ya Ghafur min kulli gurur astag Rabbi ya Ghafur min kulli gurur angkatkeun pandanganna ngadoa abdi nyebutkeun ajajtukum sadayana jawab qabiltu ajajtukum mangga angkatkeun pandanganna ngadoa di mana simkuring nyebutkeun lafaz ya Allah tunggulkeun sirah pereumkeun panon husukeun hate sok jejeritan kabeh ka Allah nu boga panyakit nu boga kahayang nu boga kariweuh nu boga unek-unek nu boga cita-cita yang punya keinginan curahkan malam hari ini doa kita diaminkan malaikat dan Rasulullah doa nu diaminkan malaikat dan Rasul mustahil ditolak Allah mudah-mudahan doa malam hari ini menembus 7 lapis langit Allah membukakan 7 pintu langit Allah untuk menghadirkan doa kita di hadirat Allah subhanahu wa ta'ala khusukan hatena Allahumma sholli wa sallim wa barik ala rasulillahi ajmain amin alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yang bagi li jalali wajhikal atima sultanik Allahumma gfirli Allahumma gfirli hadirin nu pernah boga dosa ka inung bapa inget-inget di dosana nu pernah nyengcerikan inung bapa inget-inget di dosana coba inget-inget di apa yang pernah kita ucapkan kepada orang tua kita naon nu pernah kurang dilakukan ka inung bapa perbuatan dosa apa yang pernah kita lakukan kepada orang tua hadirin coba inget-inget deui kalakuan urang ka inung bapa coba bayangkan jasa pengorbanan orang tua ka urang ridallah biridul walidaini karedoan Allah tergantung karedoan nu jadi inung bapa sanajan penting dipake tahajud barang dipake puasa Senin Kemis teu ketinggalan umroh unggal bulan bunga haji tiap tahun sodako miliaran tapi nganyerikeun hati inung bapa demi Allah 7 pintu surga ditutup ku Allah hadirin hadirin coba inget-inget di kelakuan urang ka inung bapa simkuring yakin kabeh nu hadir punya mata hati nu pang jero-jerona hati saya yakin semua yang hadir punya mata batin yang paling dalam supaya orang ingat karena kelakuan ka inung bapa supaya ingat orang pernah nyeri inung bapa hadirin coba bayangkan ku hati nu pang jero-jerona hati di hareupeun urang penting ayeuna keur ngagoler mait inung bapa urang iblis jelema ningali mait inung bapa bisa kene seuri setan jelema ningali mait inung bapa masih bisa tersenyum hati sato jelema lamun ningali mait inung bapa masih kene can kasentuh hati untuk berdoa khusyuk di hadapan Allah hadirin tingali penting ayeuna inung bapa urang keur di bulan ku boe anu bodas coba bayangkeun leungeun nu belah katuh mukakeun boe nu nutupan inung urang buka tatap wajah inung urang tingali penting ayeuna inung urang keur peureum yang harapan Allah tanpa dosa boro-boro ngaumrohkeun boro-boro ngahajikeun membuat ibu tersenyum kadang-kadang orang tersanggup hadirin sabelahna ayah jenazah ayah orang
Coba pindahkan lengan belah katu aina mukakeun boy nu nutupan bapa urang. Tatap wajahnya. Kadang-kadang orang deket kene ka inung daripada ka bapa. Padahal berang penting sore isuk nu aya dina sarabapa nganukur anak jeung anak. Tapi anak nganukur nipu, ngabohongan. Sampai pernah keluar cai kesang jeung cipanon bapa gara-gara kalakuan urang. Hadirin, malaikat jeung rasul nyaksian penting ayeuna. Coba bayangkeun penting ayeuna urang nangkep mayit inung bapa urang. Tangkep. Mudah-mudahan ngabayangkeun nangkep mayit inung bapa jadi tetebus dosa-dosa urang ka inung bapa. Ucapkeun hate doa nu husu. Mungkin doa penting ieu nu ngancurkeun dosa-dosa urang ka inung bapa. Tangkep ciuman. Allahumma gfirli zunubi wali walidayya. Warhamhuma kama rabbayani shaghira. Bi barakatin nabi, bi mujizatin nabi, syafaatin nabi, bi barakati sahri Sa'ban, hasil maqasidana ya Allah. Sok ngadoa masing-masing. Nu boga masalah curahkeun masalah. Nu boga kanyeri bejakeun kanyerina. Nu boga kariweuh bejakeun kariweuhna. Mudah-mudahan inung bapa urang nu tos teu aya penting ayeuna nangtung hareupeun urang. Bari ngangkatkeun panangan muragkeun cai panon. Nyebutkeun amin, amin. Karena bunga ningali anakna bisa ngadoa husu hareupeun Allah. Ya Allah. Rabbana taqabbal du'a innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata mal abrar ya ajid ya ghafar ya rabbal alamin. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bacakan Fatihah kanggo khusus inung bapa orang nu aya keneh panjang umur nu tos teu aya kengeng rahmat dan magfirah di alam kubur. Allah hadihin ya qulinatin sholila hadratil habibah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbighfirli wali walidayya amin. Qabul. Mudah-mudahan doa orang dikabul Allah, dosa orang dihampura ku Allah, istighfar ditampi ku Allah. Mudah-mudahan ieu kampung jadi kampung nu barokah, kampung nu pinuh ku lautan rahmat, kampung yang penuh dengan lautan magfirah, jadi kampung yang qaryatun thayyibatun rabbun ghafur. Ki Arjuna panjang umur sehat wal afiat. Mudah-mudahan ieu pasantren jadi pasantren yang berkembang dan maju. Mudah-mudahan kabeh nu hadir penting ayeuna Allah berikan cahaya taufik hidayah, bisa ngalaksanakeun perintah Allah dan menjauhi larangan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat rahimakumullah, bobot sapanon carang sapakan, bengkok sembah ngijing sila, landung kandungan lair aisan, leles jejer liat tali bobot pangayon timbang taraju, sakituna kepisanggem, kirang jeung langkung nyuhunkeun diapunten, kaki karanganana mutlak kabodohan simkuring pribadi, langkungna izin Allah Subhanahu wa taala. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq, billahi taufiq wal hidayah, biridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.